di surga aya nikmat nu panggedena deui. Naon eta teh? Surga teh ada aya tingkatan-tingkatannya. Nu pangluhurna teh surga fir, daus tempatna para nabi, tempatna para syuhada, tempatna para rasul, tempatna para aulia. Nikmatna ge beda jeung nu kadua pasti nanya. Jeung nu katilu pasti bedanya. Ngan tina kabeh surga eta aya nikmat nu paling buana deui. Pernah dina hiji kisah disebatkeun. Aya ahli surga ditanya, "Cukup?" "Cekap." "Ahlu bener, cukup." "Cekap." "Bisa ditambahan deui?" "Aduh, kumaha deui atuh nikmat teh." "Aya keneh teh nikmat nu paling nikmat di mang ieu cek anjeun." Nikmat nu paling nikmat moal aya bandinganana ditepang aya keneh nikmat anu leuwih tinimbang ieu. Kacenghok ta ahli surga. Naon eta teh? Ningali kana Allah. Wujuhu yauma idzin, maka pada waktu itu mereka ahli surga akan melihat zat Allah. Tak eta nikmat nu paling